Pemerintah Kota Cimahi miharep kolot siswa ngijinan budakna keur divaksin COVID-19. Pangna kitu pihakna teu bisa ngijinan siswa nu tacan divaksin keur aub dina pembelajaran tatap muka atawa PTM di sakola. Dumasar kana data Dinas Pendidikan Kota Cimahi, jumlah sasaran siswa SMP nitih 21.000 sarta nu tacan divaksin meh 1.200-an. Sajroning kitu siswa SD anu umurna 12 tahun meh 1.600 siswa kakara divaksin tina jumlah 3.888 sasaran. Pelaksana tugas PLT Wali Kota Cimahi Ngatiana ngebrehkeun taya alesan kolot henteu ngijinan budakna divaksin dumeh vaksin gede mangpaatna keur kakebalan awak. Ngatiana ngaklaim secara gembleng prak-prakan PTM di Kota Cimahi anu dipaju jero 2 bulan dilakonan kalawan lancar. Taya kasus COVID-19 anu mucunghul alatan klaster PTM. Tapi upama mucunghul kasus COVID-19, pihakna moal asa-asa ngeureunkeun PTM di eta sakola. Ngatiana miharep sakumna sakola tur siswa salawasna tuhu kana protokol kasehatan COVID-19. Pihakna kedah janji, jero 2 bulan mangsa transisi, sakumna kakurangan bakal dibebenah.